Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sejarah Banten tahun 1525. Syekh Syarif Hidayatullah Banten selesai kamu. Begitu wafat, tambuk kekuasaan dipikir ka Maulana Hasanuddin. Tahun 1570 wafat. Lanjut deui Maulana Yusuf. Lanjut ketujuh Syekh Maulana Mansuruddin bin Kiai Abdul Fattah. Raden Abdul Fattah, kiai gede. Cek bapakna Mansur, neuleuh di Banten sareuk-sareuk ayeuna agama. Jo. Maneh ka Bagdad, tas di Bagdad, terus ka Iran, tas di Iran, terus ka Mekah. Panggihan A, B, C. Sabaraha tahun maneh di dinya tergantung kumaha guru maneh. Engke karak balik deui ka dieu. Mangga. Nurun. Syekh Mansur berangkat ke Bagdad. Kulantaran Syekh Mansur teh di Bagdad kurang pati betah, jeung eta teu kapanggih jeung jelema anu dituju. Geus kitu we meureun. Akhirna titah ngembangkeun atas nama Banten di Bagdad. Jadi langsung ke Iran. Obo di Iran leuwih betah gegeran we ka Mekah. Sampailah di Mekah, kapanggih jeung guru nu dimaksud. Didinya lah belajar ilmu zahir jeung batin. Istimewa Syekh Mansur teh pohara luar biasa. Nah, kadenge lah di Banten teh di Banten ieu teh rusuh anu luar biasa. Penyerangan-penyerangan biada. Penyerangan-penyerangan kafir. Syekh Mansur teh dengan ilmu batinna langsung pulang melalui sumur Zamzam. Langsung asup. Semenit dua menit muncul di Cibanung. Eta teh tah di Cibulaka. Langsung keluar. Oh, cain mah. Teureuleureuh hampir kebanjiran urang dinya. Ieu gara-gara si Mansur. Nagara aing kebanjiran. Si Mansur diundang deukeut. Oh, siga teh teu banjir, cek si Mansur teh. Langsung ditulis di batu ayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ditulis ayat tata-tata wal yatalatuf wala yusuna bikum ahada. Mali teruskan ku aing lah. Ya, sudah kusia dirarekam. Eta parati mepes eta kos kitu tah. Heh. Batu, batuna langsung dibalangkeun tadinya tak hurufnya na. Pat. Cai langsung sah. Hebat ba Syekh Mansur. Tah, ieu keur cerita Syekh Mansur. Didinya balik deui Syekh Mansur teh ka Mekah. Jahorenganan barang turun dengan surma sarieuneun ka kerajaan kan bapana teh raja, raja ketujuh. Jadi ndek dibikin kerajaan ka Syekh Mansur teh masantren heula. Nu mantak teger Banten teh lantaran dicekelna Syekh Syarif Hidayatullah, Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Yusuf, Syekh Abdul Mafahir, Syekh Muhammad heula, Syekh Abdul Mafahir. Terus eta teh ahli-ahli Allah kabeh kuari dicekel ku Syekh Abdul Fattah, dicekel ku Syekh Mansuruddin. Titah mah santren heula ge ka Bagdad, ka Iran, langsung ka Mekah. Seubeuh urang dicekel raja kunyana. Raja kuari. Maksudna Banten. Maksudna eta lah. Hese ngomong atuh aing. Teger Banten dicekel kunyana mah. Tuh, Syekh Mansur. Pohara. Balik deui lantaran aman. Balik deui Syekh Mansur. Ka Mekah titah ku bapana deui canangeus maneh belajar. Ulah sombong sia cenah kakarak bisa ti sumur Zamzam ka desa kitu bae ge. Can ngalawan ka Abah mah. Eta lamun dicaritakeun ilmu Abah napan pohara jasa. Sebab naon? Kapal Belanda anu deuk nyerang Banten teh ditunjuk doang ngagul. Lamun dicaritakeun emang kumaha Banten. Mantak kuari ilmu Banten, buh pohara keneh. Alhamdulillah ilmu Banten teh kuari basi keneh muncul keneh. Kamari ilu demo teh pan paeh ka urang. Tamah nu cecere mah. Nu asli nama tumbuh malaya keneh. Nah, sampai di Maulana Hasanuddin teh datang ke Lampung,
dijadikan negara Banten teteh. Oh parah. Terus setengah itu ke Jawa. Ah iya, kita bergerak ngalalakonkan. Eta ngalalakonkan teh si Mansur balik deh, balik sama kah? Balik deh. Tapi ulah makai jajaten sia. Ulah makai jajaten naik kapal. Temenang makai jajaten. Padahal bisa jadi jatuh perem deh bacakan saat datang deh ke Mekah temenang guaban langsungnya naik parahu naik kapal datanglah ke Mekah belajar deh terus hebatlah si Mansur deh begitu hebat enggak sakabana balik sih ya. Balik cukup kunaon ai balik mampir heula di negara Cina jadi aya nu mawa di kapal deh ya kita mampir ke negara Cina. Mampirlah di negara Cina, ternyata nu ngajak ke negara Cina teh Ratu Jin. Maka Syekh Mansur teh ya, cicing di negara Cina, kampungna kukula mun disebutkeun aya kampungna, aya RT-na, aya desana, aya kecamatanana, aya pulauna. Teu kudu heulanan, panjang teuing. Isih mah gaji ka dieu na geus teu mayar ieu. Ieu kan sejarah. Ah, siapa suka juga ambayan-ambayan gitu. Atau mana benar kuliah pak? Nyawa ayahnya oh di buku kuliah mana? Nah, kasih bulan dah kawin lah, jeung Ratu Jin. Syekh Mansur teh boga anak. Syekh Mansur kawin tengah bawahnya anak eta kawin jeung Ratu Jin tengah sama sekali. Nah, itu kan cerita kerja tena. Jajaten, jadi maksudnya kia sehebat Syekh Mansur teh masih kena bisa dilojokkan kunci. Bapaknya seribai, eh? Anak kain, waduh, waduh, jangan bisa kawin lah jengjin di sebudak nanaunan. Ah, tak kajen, bapaknya dikajenkan pasti ya ayah sejarah nuparan kena. Nah, ini cicing, ajupan lain sakede kayak boga anak matu. Boga anu mah kebel datang ka anakna teh umur 12 tahun. Syekh Mansurna masih di Cina kene, di hiji lembur balik bajak. Lemburna, RT-na, desana jeung pulauna. Nah, ieu nu modelna kieu, nu modelna. Bapakna maot Syekh Mansurna masih di negara Cina. Ieu teh tambukna, tambuk deuk dibikeun ka Syekh Mansur teh ya. Boga adi ngana Ishak deuk dicekel teteh ku Ishak ulah cek masyarakat jeung punggawa-punggawa ieu teh anu mesti jadi raja Syekh Mansur ieu mah adina ulah kak cek panehanna sanajan eueuh teh kurang tungguan kitu kan permasalahanna tetep nurut Syekh Ishak mah nah ieu kan jadi masalah ye ku ari teh turun ti kapal di Labuan turun atas nama Syekh Mansur percis kok Syekh Mansur segala rupana beutna pakeana gaya-gayana datang ka disambut poe atuh disambut dijadikeun raja jadilah raja nyana mengatasnamakan Mansuruddin waktu hebat luar biasa ngan sapoe dua poe tilu poe tindakan-tindakanana berbeda jeung bapakna jeung berbeda ijin agama iku jadi lain deui sapopoena anu tatadina judi diulahkeun kunyari dimenangkeun anu tatadina awewe-awewe keras teu menang sambarangan kuari dibebaskeun masyarakat kaget ieu si Mansur asli apa lain sih coba cek deui ka ditu dicek deui ka Cina ternyata Syekh Mansur nama aya keneh di Cina Mansur mun cara ngomong urang mah ayeuna Mansur di Banten saha. Eh, atuh kula mah ieu di dieu keneh ka karak deuk balik, Bang. Ieu geus jadi raja ieu sataun. Atuh dicek coba Mansur mana eta? Coba dicek. Ieu dua Mansur. Masyaallah, jeung anu disangiang mah tilu meureun. Tama Mansur mana tama? Jeung di Jakarta mah Mansur S aya. Ieu jadi raja. Begitu dicek ku Syekh Maulana Ishaq kebenaran anak terus tanya ternyata orang jin anak Syekh Mansur ngarupa bapakna waktu diusir mentah-mentah diusir langsung naik ke Gunung Karang panjang kan itu dongeng tuh kan mayar mantan siakai
Rewet cerita sejarah. Yo ker cerita sejarah ala kadar. Syekh Mansur datang ke dia. Marah Syekh Mansur. Mana Mansur eta? Lain Mansur teh anak aing. Bejana aja dah kadi itu ke Gunung Karang. Langsung kemat ku Syekh Mansur teh. Datang anak Mahampura. Nah, ieu mah keur cerita. Jadinya na datang ke dia. Beda keputusan anak si gamu napek di tengah-tengah keur dakwah Islamnya aya bae ta gangguan-gangguan munafik. Jin teh eta teh mantak ku kuari urang keur beubeuhna bener-bener dakwah Islam di Indonesia aya bae ta kiai anu mengkol jin da ge sarua atawa negarawan anu keur beujeuna urang teh ieu teh keur bersatu NKRI keur bersatu Bhinneka Tunggal Ika. Nyana beda kan itu padahal mah orang Indonesia kere endahan ngembangkeun anak ngembangkeun palu arit jin tage sarua di Gunung Karang meureun turun atau di Gunung Ceremek meureun ieu mah keur carita. Nah seperti eta turun Syekh Mansur ka dia muara Syekh Mansur langsung ulah turun maneh di Gunung Karang satungtung aingcan ka ditu. Berangkatlah negara dicekel ku Syekh Mansur rapi deui selama satu tahun naon bae nu berbeda ambalaya perbedaanana. Waduh Syekh Mansur teh hadena aing keburu balik ka dieu mun henteu ieu bisa jadi cilaka deui negara Banten. Akhirnya cicing di Gunung Karang maka Syekh Mansur ke Gunung Karang neuk meang anak belok ke kiri aya tangkal di dinya singgah di dinya Syekh Mansur. Eureun heula naek deui belok deui ka kanan aya tangkal di dinya tah eta teh tangkal nu sok dibeuleum teh naon ngaranana menyah cicing deui di dinya Syekh Mansur malah nyokot Syekh Mansur teh pangpangna terus dipaprasan make leungeun paprasanna lain make golong peso lain make leungeun ente geus lamun ka Gunung Karang cokot make leungeun hayu sia balik paes sia. Pakailah tungkan ku Syekh Mansur. Tah, naik deui istirahat lain saya istirahat-istirahat da horenganan kapanggih jin-jin nu aya di kitu Gunung Karang. Naiklah Syekh Mansur hayang kapanggih jeung anakna, anakna ditanya di mana maneh? Ye, di dieu di Punclot. Serem kada ngeun Punclotnya. Nah, Syekh Mansur teruskeun. Naik, moal diteruskeun paing sadongina. Panjang kene. Datang ka Syekh Mansur ka Lampung, datang ka Syekh Mansur balik deui, datang ka Syekh Mansur nurunkeun ilmu, datang ka Syekh Mansur ngaku ka kiai-kiai sebagai muridna nu mana nu mana nu mana. Aya sejarahna. Henteu sembarangan. Sanajan Syekh Mansurna geus maot, aya patilasanana makomna di dinya, tetapi Syekh Mansur terus makarakayangan ka pesantren-pesantren anu nganasab ka anjeun. Mantak di Banten lah sejarah anu luar biasa jeung diakui dunia lain sekedar se-Indonesia dunia ulah ku Syekh Maulana Hasanuddin mantak ngaranna ge ambalaya Syekh Syarif Hidayatullah Syekh Fatahillah Syekh Nuruddin Syekh Kitu Badruddin Syekh loba jasa ngaranna di samping Syekh Syarif Hidayatullah ngaranna datang kaya sembilan ngaran nyana-nyana kene jehehe besi di lembur aya anu ngaku Syekh Badruddin eta ge termasuk. Ege teh termasuk eta masih keneh Hidayatullah keneh teu make sari kitu. Kalau bagarana Syekh Mansur ngaranna teh Syekh Mansur teh Abdul Saleh, Abdul Jabbar Syekh Mansur teh. Mantak engke ka kiai ieu ngarewirna ieu julukanana Abdul Jabbar. Ke mana besi hayang kapangé jeung Abdul Mansur keneh. Nu ieu mah Abdul Saleh dan lain-lain sebagainya. Wajang urang seputar nyaritakeun Syekh Mansur Banten pohara luar biasa ieu mah keur carita ge lain nanaon siluman heula anak Syekh Mansur siluman ngarupa jadi Syekh Mansur jadi raja heula di Banten teh cuman acak-acakan ngaranna dicekel ku siluman mantak lamun nagara acak-acakan siluman meureun di dituna aya tetesan ieu mah keur carita doang nya sia ge anak siluman ieu kait-kaitkan sejarah pohara. Masya Allah tahun akan dijelaskan kekulatan tahun-tahun ayah kabeh tahun-tahun lagi datang ke berangkat ke Mekah lagi ayah tahun ayah hari na. Masya Allah kari. Jelas
Urang cerita sejarah seperti eta. Teger Banten. Sebab naon? Ilmu Syekh Mansurna masih kene di Pandelag Gelang aya nyekel walaupun hiji dua. Diserang aya kene nyekel walaupun kaciri ge bakal nganu nyekelan ilmu-ilmu Syekh Mansur. Tangerang walaupun aya hiji dua nu nyekelan, kaciri aya tanda-tandana. Mantak tanu nyekelan ilmu Syekh Mansur mah mun ka Lampung, masyaallah. Aya mau, geus aman. Aman batur nanya najis mana? Mualan no? Itu sejarah Syekh Mansur. Sejarah Syekh Mansur waktu kalampu. Angel kene sama bohu. Anu mau katimpah kayu teh, anu buntut nak yang aung-aungan teh. Nayar sih kain. Kel, beranglah udah jelaskan tentang Banten, timimiti Syekh Syarif Hidayatullah, datang ke Syekh Maulana Hasanuddin, datang ke Syekh Maulana Yusuf, datang ke Syekh Mansur, datang ke setelah Syekh Mansur anu anaknya insunata di Jawa Tengah Ambalaya. Syekh Mansur lobaan di Jawa Tengah di Banten nyaho aya ngarana pesantren-pesantren di Jawa Tengah teh. Di Jawa Tengah turunan Syekh Mansur teh tertulis aya sajana nulis ulah yang nyaho tuh siapa. Terus pokoknya namanya siapa jarah meli es beres. Itu bae ulah sok kayak nyaho ke Banten jarah meli sawo beres. Itu sawo lagi asak henteu pahit henteu. Masyaallah karim. Nah, ialah cerita seputar Banten. Nu mantak lain lalaga halah tu Banten mah. Urang nyaritakeun si Malah Sanudin. Murigak bulu ujianna. Diceritakan perjuangan, diceritakan ilmu, masya Allah, lain letik-letik jelema Syekh Maulana Hasanuddin. Dilanjutkan ku Syekh Maulana Yusuf, lain letik-letik jelema gitu. Boga keistimewaan Belanda gimbir deh, atuh jelema, ente sembarang, mentek jadi raja teh meujeuh na. Nah, urang geus mun jadi raja teh kudu gusti minimal urang teh deuk jadi kiai. Kudu ulah hayang nanaon cara Syekh Maulana Hasanuddin, cara Syekh Maulana Yusuf. Ditinggalna eta sabarah puluh hektar wakaf Syekh Maulana Hasanuddin. Eta bener sekitar Banten aya ayat tulisanana wakaf Syekh Maulana Hasanuddin dari masjid ke barat, berapa dari masjid ke selatan, berapa ke timur, berapa ke utara, berapa. Eta teh masih kena tertulis encan dirobah masih kena neng tanah kesultanan. Jih, lamun kula dia jadi sultana, beak poin kamu. Dijual poin kamu. Lebih tolol jeneng kiamat. Tanggung tolol aingnya sudah. Ya kan. Udah lamun cerita Banten, lamun cerita Cirebon, ceh. Ceh gitu Syarif Hidayatullah nak sabara ribu hektar. Ribuan hektar di Tegal. Kadi teteaan Kesultanan Cirebon. Mun kurang dicaritakeun dibuka lebaran-lebaran Cirebon beki murikak bulu. Beuh, para Cirebon. Ewa caritakeun Cirebon ge bongan Habib bae kamari carita. Padahal mah kaon teu kula mah teu pernah carita Habib di heulaan bae. Geus tutup sakitu bae salahna. Geus mulai teruskeun lah pokona mah. Dijelasna mah iya Siluman jadi raja. Sia anak Siluman geus sakitu. وَمَا تُوَهُمْ كَافِرُونَ Atau munafik teh lantaran benci ke Kangjeng Nabi atau benci ketika datang na ayat surat atau manehana na teh ngagegeikeun tambah-tambah kebencianana datang ke pae status paehna kondisina wahum kafirun na'udzubillah min. Mudah-mudahan orang diberi iman ke Allah nu kuat, yakin iman orang nu mantap, percaya orang ke Kangjeng Nabi anu teger, sehingga Al-Qur'anul Karim teh dijadikan satu kepercayaan mutlak. Datang ke orang diamankan ku Gusti Allah fid dunya wal akhirah. Dibarokati umil Qur'an Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.